Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepangde pamirsa, sareng simkuring di cana politikus cilik. Anu dina danget ayeuna simkuring baris medar dongeng dina bahasa Sunda anu judulna Cikaracak Ninggang Batu. Pamirsa, carios ieu diserat ku Budi Rahayu Tamsyah. Panuhun kanu perantos subscribe, kanu acan mangga diantos subscribe na, oge tong hilap, like, share, komen, sinarang dihurungkeun tanda lonceng. Supados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang ngawitan dongeng dina bahasa Sunda anu judulna Cikaracak Ninggang Batu. Aya santri pohara beletna, nepi ka mindeng jadi pamoyokan santri-santri liana. Mang tahun-tahun masantren, can ngalaman hatam Al-Quran sekali-kali acan. Boro-boro hatam Al-Quran, jampe sholat oge, ukur baik bisa maca patihah, jeng surat anparono. Puguh deui, nalar kitab, atawa nyarita ku bahasa Arab mah, tinggalin pisan, tapi ari ngaliwet mah, pang pinterna, kebejakeun, kaanggo ku ajengan sagala. Loba bebaturanana geus baroga pasantren sorangan. Atuh santri-santri anyar juljol ngaganti nu geus taramat. Ari manehna teu menyat-menyat. Tungtungna ngarasa era sorangan. Era ku sasama santri, era ku ajengan. Tina geus teu kuat nahan ka era. Hiji poe manehna nepungan ajengan di bumina. Maksudna rek terus terang. Niat balik ke lemburna. Barang tepung, pok nyarita. Ajengan, abdi seja amitan, bade mulang ke lembur. Cenah. Mulang teh, mulang ke mana? Apaan lain waktuna pere? Embal ajengan. Mulang teras, moal wangsul deui ka pasantren. Dabongan gening, mang tahun-tahun masantren, teu aya pisan ka majengan. Ajengan, untuk buru-buru ngidinan, malah teras ngawurukan, sangkan ulah babari pegat harepan. Unggah jelema teh, kamampuhna teu sarua cenah. Aya nu gancang bisa nangkep pangajaran, teu kurang-kurang anu butuh waktu rada lila. Kakara manehna ngarti. Ulah, maneh ulah mulang, mending balik deui ka pondok. Hayang diajar sing leuwih rajin. Saur ajengan deui. Tapi manehna keukeuh, menta di idinan mulang. Basana tibatan miceunan waktu di pasantren, mending sagawe-gawe di lembur. Diajar neangan pangupa jiwa. Kusabab niatna geus pageuh, akhirna ajengan teu tiasa naon-naon. Rek iraha maneh mulang, apaan ayeuna mah geus burit. Bari enjing saatosna salat subuh. Cenah, teu poho menta didoakeun. Isukna rebun-rebun pisan manehna ninggalkeun pasantren. Di pasantren kalemburna teh lilana kira-kira sapoe perjalanan. Sajabati eta kudu ngaliwatan leuweung murilingan pasir sarta turun ngeraas waluman. Tengah poe kakara menang satengahna, hartina setengah poe deui kakara nepi ka lemburna. Lantaran ngerasa capek, kisantri eureun heula, niat reureuh, geuk diuk handapeun tangkal kai, kaayaan bisa kurlingna kacida ti isinana. Nu kadenge teh ukur sora angin nebak tatangkalan. Paslang jeung tuk celakna Cikaracak, tapi kusabab capek, buher manehna sare tibra pisan. Hudang-hudang beuteungna ngerasa lapar,
Rayat kaluhur, panon poe mimiti dengdek mulon. Kop kana bekal bawana. Rengse dahar tuluy bebersih. Nginum sakalian wudu tidak selokan leutik. Teu jauh di tempat manehna reureuh. Beres wudu, salat lohor, luhureun batu lempar. Tah, waktu manehna salat, sora cai nyaclak kadengena beuki jelas. Siga meunang ngatur, meh bae salatna batal. Tutas salat, panasaran, hayang nyaho asalna sora. Sabada diteangan, bre, katenjo, cai tina sela-sela batu, marayap mapaya akaran, memeh rag-rag ninggang batu lempar. Iye gening datangna sora teh. Gerentesna. Ngan edas, manisiga meunang ngatur, sora rag-ragna ngalagu, sarta anger wirahmana, persis sora tiktekna jarum jam. Alakuan cai kumanehna terus diperhatikeun. Timimiti bari jil tina sela-sela batu, tuluy mapaya akaran nepi ka tingkara celak rag-rag kana batu tea. Ana diteges-teges gening batu anu kacak selakan cai teh nepi ka legokna. Hek kumanehna dipikiran, batu sakitu teasna bisa legok ukur karagragan cikaracak. Pasti lain waktu sakedeung-sakedeung, bisa jadi mang puluh-puluh tahun. He, ari leukeun jeung sabar mah. Cai nu ukur sakeclak bisa ngelegokan batu nu sakitu teasna. Nah, ari aing. Tungtungna inget kana kalakuan sorangan. Udah diajar ngaji teu bisa-bisa, gancang rasa eleh. Nepi ka milih balik ka lembur Tibatan diajar nulis sosom-sosom. Harita kene, manehna ngagidik sejabalik deui ka pasantren. Cerohatena janji rek leuwih rajin diajar. Cenah eta boga uteuk nu kacida beletna, rek nurutan laku cai. Teu bisa sataun, dua taun. Dua taun teu bisa kene, matak naon tilu taun. Sugan rileukeun jeung sabar mah laun-laun kataekan. Kajurung ku sumanget rek diajar leuwih getol, leumpangna setengah lumpat. Atuh, memeh magrib teh geus datang deui ka pasantren. Rasa era dumeh geus amitan balik deui, buru-buru disingkirkeun. Ae, gini ilain. Ajengan kaget nenjo santrina balik deui. Laras, abdi ajengan. Cenah. Memeh ajengan naros papanjangan leuwih ti heula manehna ngadadarkeun lalakona nyaeta manggihan cikaracak. Rag-rag nyakcelakan ninggang batu. Nepi ka eta batu jadi lego. Piraku abdi manusa kudu eleh ku cai. Cenah kaajengan. Kusabab diajarna leuwih nya-nya sakitu taun ti harita, masantrena teu burung tamat. Kabejakeun eta santri beleteh nepi ka boga pasantren gede sarta sohor jadi ajengan luhung elmuna. Pamirsa, dina mung sakitu anu tiasa kapihatur, kirang langkungna simkuring nyungkeun hapunten. Billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.